Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudhlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'd. Watiman rahimahumullah, kami HP diperiodikeun teh harus mempunyai fungsi. Fungsi yang pokoknya itu adalah berkomunikasi. Nah, untuk berkomunikasi itu HP menggunakan fungsi dari sinyal. Nah, kuayana sinyal ieu bisa masuk ke lalu lintas informasi teh. Aya anu aplikasi WhatsApp, aya anu aplikasi Facebook, jeung sajabiranya. Nalika HP-na alus, eueuh sinyal. Kan teu apa naon. Siga urang misalna ka leuweung atawa tengah laut aya sinyal. Sakumaha alus oge tapi tidak ada arus lalu lintas. Nah, dina nalika teu aya sinyal teh nya aya pemberitahuan anu, aya piduiteun, aya picilakaeun, aya pibungaheun, itu semuanya masuk melalui itu. Ketika tidak ada sinyal, maka secara otomatis teu aya. Nepikeun ka lamun proyek teh mah ditawarkeun urang teh teu aya sinyal. Nawarkeun Agus jam 8, karek aya sinyal jam 10. Nelpon teh hampura karek kurung. Kumaha jadi proyek teh cenah telat geus dikabaturkeun rugi. Atawa misalna teh eta kade aya picilakaeun nya aya anu jahat cenanya tapi HP-na pareum urang kajadian anu jahat geus abus nya pas sinyal aya kabuka telat ngabejaan telat naon eta kita tadi ngabejaan teh. Nah, itu pentingnya sinyal itu supaya ada komunikasi yang masuk. Manusia pun sama, hatena teh tong kosong, tong nepikeun ka dia itu hilang atau kosong dari ingat pada Allah Subhanahu wa taala. Sabab lamun hate kosong teu ingat ka Allah Subhanahu wa taala, siga anu teu diawasi ku Allah, teu dijaga tina kapicilakaan, teu dibere kana kanyaah atau kanikmatan, kosong teu aya kaitanna naon. Sedangkan ibadah-ibadah itu kebanyakan terbatas oleh waktu, oleh tempat. Bapak tadi kadang mah itu keur salat ka urang teh keur inget ka Allah, beres salat kana sejen. Nya keluar salat ngobrol geus nu sejen deui, geus poho deui ka Allah teh. Nah, padahal rahimahumullah para nabi mah nalika riweuh ku pagawean itu ieu niwarang ka Bilal tesna, ya Bilal arihna di salat. Bilal istirahatkan kita itu hati dan pikiran itu dengan salat. Jadi nabi mah ku salat teh poho sagala. Urang mah nalika salat teh ingat segala. Nya bedana saeutik. Nah, ibadah rahimakumullah nampikeun ka bisa kitu, fokus tenang kana dikir. Tapi kan salat, baca Quran, ibadah haji, umroh itu kan terbatas waktuna. Leupas ti eta urang sadayana sibuk deui hate jeung pikiran teh. Apalagi ketika kita keterikatan dengan dunia, maka konsekuensinya ada keterikatan hati dan pikiran. Namun hati dan pikiran sudah terikat, badan oge nuturkeun. Nya ciga ibu ka incu, hate jeung pikiran teh nya inget we teh budak kumaha daharna, eta budak kumaha bisi cilaka ulina ka mana, napikeun ka awak teh jauh-jauh diteangan da sieureuk kumaha, dijagaan. Nya urang ge ka sakola nganturkeun antar jemput puluhan belasan tahun. Karena keterikatan hati dan pikiran ka budak, kanu harta gitu, ka istri gitu. Tapi kan ka domba oge
Usabab terikat nepikeun ka aya nu mamanggu jukut keur parab domba. Henteu we ini tah si eta keur dititah ku domba. Nepikeun ka daek ngarit jeung memanggul jukut keur saha? Dititah ku saha? Pada domba. Nah, ikhwatimar makumullah dikir itu penting supaya sinyal kita itu selalu kuat pada Allah Subhanahu wa taala, apalagi dengan keterbatasan waktu dan tempat ketika ibadah. Nah, Rasul itu mengatakan oleh Siti Aisyah diterangkan karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yazkurullaha ala kulli ahyanihi. Rasul itu mengingat Allah pada setiap waktu dari hidupnya. Nah, nepikeun ka ikhwatimar rahimakumullah, Rasul mah namat ainani walam tanamu qalbi, walaupun kedua matanya itu tidur tetapi hatinya tidak tidur. Ai urang mah mata molotot hate sare komode nu matana urang mah geus salam. Nah, ikhwatimar rahimakumullah, bahkan kata penelitian ketika manusia tidur itu maka energi atau aliran elektrik di otaknya itu tidak tidur. Buktina naon? Ibu ngorejat mun aya naon? Ya. Buktina naon? Nalika aya nu kokotrakan ka bumi ngorejat budak ceurik. Tah eta teh ku sabab teu sadayana pareum. Aya anu masih keneh hirup si otakna teh. Untuk apa? Dia akan berfungsi mencari sesuatu dalam keadaan-keadaan tertentu. Tapi biasana otak teh sama sameme tidur teh geus disimpen tah. Rek naon nu pentingna teh? Misalna mun motor nu pentingna tah keur nalika pulem teh mun motor kekeresekan disadar naon langsung tudang. Lamun sanggup mah aya nu nyokot ku beurit, tudang mah itu sebab tidak memberikan sinyal bahwa itu penting atau ada sesuatu yang bahaya. Antep we eta mah. Nah, eta teh beda. Nah, lalaki mah keur kulem teh otakna 70% offline. Jadi mati si aliran elektrik dina otakna teh. Sesana 30%. Tah. Jadi lalaki mah ngorejat digunakan ke bahaya-bahaya atunya atau anu penting-penting sesakeun. Tah, ai pamegat sabaraha? Pamegat istri mah 80% hirup keneh. 10% anu pareuna. Mata istri mah pentingnya lamun budak ceurik marejot. Yo keur sare oge mikiran anu lebih peka. Capek jadi istri mah. Masih bapak mah dengan mengkerek teh tiba-tiba we gitu nya naon begitu. Nah, itu tiba-tiba makumullah Allah Subhanahu wa taala mengatakan berzikir itu penting. Sama ketika selesai melaksanakan ibadah haji. Haji itu kan dimulai dari hari ke-8 Tarwiyah, hari ke-9 Arafah, hari ke-10 Nahar, hari ke-11, 12 dan 13 Tasyrik. Nah, Allah memerintahkan di sini wazkurullaha fi ayyamin ma'dudat. Maka berzikirlah pada Allah Subhanahu wa taala pada hari-hari yang sudah ditentukan. Ada yang mengatakan zikirnya itu seperti biasa. Ada juga yang mengatakan zikir di sini adalah melakukan jumroh. Karena yang dimaksud fi ayyamin ma'dudat itu adalah hari belasan dari ibadah haji 11, 12 13. Itu sebelum melaksanakan nanti tawaf, ifadah dan juga tahallul terakhir, maka kita itu di Mina dulu. Di Mina tanggal 11, 12 sampai 13. Di 11, 12, 13 itu kita melakukan jumroh. 3 jumroh itu jumroh ula, jumroh wusta dan jumroh aqobah. Nah, anu eta teh menghadap ke arah kiblat, kemudian menghadap ke arah kiblat, kemudian tempat untuk di jumrahnya sebelah kiri, lalu dilemparna entong sakupu anu cenanya yang mengatakan itu dengan jari ibu jari dan telunjuk, jadi ngarukeun kieu lain kieu.
Terus itu sana simbol apa melempar setan, tapi da ayeuna mah lain kitu geus jadi ibadah tong nepikeun ka bari nafsu setan kedah jadi tos we ngalungkeun nya teu kedah nepikeun ka naon berlebihan. Nah di jumroh ula dan jumroh wusta disyariatkan untuk banyak berzikir, sedangkan di jumroh akobah tidak seperti itu. Dan doa yang disebutkan itu adalah Allahumma ij'al hajjan mabruran wa danban maghfuran, itu dikatakan. Nah di Mina dilakukan itu bagi orang yang ingin kembali pada tanggal ke-12, itu diperbolehkan selama jumroh sudah dilakukan setelah ba'da duhur sampai sebelum terbit tergenang matahari. Kita boleh meninggalkan Mina lamun kapentingan geus isukan we tanggal 13. Nah yang pulang dari Mina pada tanggal ke-12 itu disebutnya nafar awal heula sampai tanggal 12. Tanggal 13 baru sebut nafar sani, sama melakukan jumroh 3 itu tadi, ula, wusta dan akobah. Nah ikhwati rahimakumullah, maka di Mina itu bukanlah tempat yang disediakan untuk orang itu bersenang-senang. Di Mina kan kur tenda-tenda, tidak seperti tempat-tempat yang lain, hotel sajabana. Kenapa? Karena di sana difokuskan untuk berzikir pada Allah Subhanahu wa taala, dan kalaupun sudah selesai maka silakan boleh. Nah yang membedakan itu adalah mau yang pergi dari tanggal 12 atau tanggal 13. Itu dua-duanya tidak ada menjadi dosa ta Allah Subhanahu wa taala. Fala isma alaihi wa man ta'akhkhara fala isma alaihi. Tidak ada dosa 11 12 atau diakhirkannya 12 dan 13. Nah, kemudian dimanitako, karena yang penting itu orang itu adalah tetap bertakwa. Jadi cicingna di Mina teh dina raraga zikir ka Allah, mendekatkan diri bertakwa pada Allah. Nah di akhir Allah Subhanahu wa taala mengatakan wattaqullaha, dan bertakwalah pada Allah, wa'lamu annakum ilaihi tusyarun, dan ketahuilah oleh kalian bahwa kepada Allah lah sesungguhnya kalian akan dikumpulkan. Arafah, Mina itu adalah gambaran kecil bagaimana padang mahsyar nanti kita dikumpulkan. Ketika kita nanti dikumpulkan di padang mahsyar, itulah tempat yang paling dahsyat dibanding dengan Mina. Kalau orang yang sedang ibadah di Mina dan di Arafahnya itu sudah tidak betah, berarti gambarannya ketika nanti dia di padang mahsyar pun dia tidak punya ketenangan, keterikatan untuk menghadap Allah. Makanya diperintah oleh Allah ibadah di sana perbanyak zikir. Dalam rangka apa? Dalam kondisi yang tidak banyak gangguan, maka isi itu dengan apa? Dengan zikir. Qul qouli hadza astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.